Mane saha? Agus. Agus. Ngaran saha? Agus. Agus naon kapanjangan? Agus Rusandi. Agus Rusandi. Manya. Are kitu. Sana kita jika kitu. Mane keur naon di dieu? Keur usaha. Usaha naon? Mulung. Mulung naon? Rongsok. Tong bohong mane. Nyaan. Itu ibu-ibu kuatir ka kabur sian apa mane? Pingsan tadi. Nyada iya tar ukiyo. Nukir ge bohong. Bawa ka panggung nempo. Eh salah. Jembatan menjadi tempat perlindungan.
dari terik matahari dan hujan. Beginilah hidup yang aku jalani. Entah sampai kapan hidup begini. Beresan udah handap. Kering sudah rasanya air mataku, terlalu banyak sudah yang tertumpah. Menangis meratapi buruk nasibku, nasib buruk seorang tunawisma. Tempat perlindungan dari terik matahari dan hujan. Beginilah hidup yang aku alami. Entah sampai kapan hidup begini. Saha Agus. Agus ngaran saha? Agus. Agus naon kepanjangana? Agus Rustandi. Agus Rustandi. Manya. Arek itu sana kita jika kitu. Mana ke naon di dia? Ke usaha. Usaha naon? Mulung. Mulung naon? Rongsok. Tong bohong mana? Nyaan. Itu ibu-ibu kuatir ke kabur siapa pemane? Pingsan tadi. Ya ada iya tak oke yo. Nukir ke bohong. Bawa ke panggung nempo. Eh salah. Mana mana di barerean duit. Iji acan iya can mere. Hah? Can mere. Can mere. Saha eta? Sini ya si. Oh si ya si. Tuh sopan mana maka pimpinan. Mau dibayar kayak namanya? Nah, jen tangguh saya mau duit tangguh. Oh, ayo. Ayo diahin duit. Sok, kata, ambil buku. Sok, kata. Gue lah, bisik-bisik ayo lu ngitip di dia. Sok, bener. Panganten kuatkan kasih rakyat kia. Sok, ngerakan pisan. Ini tuh dari mana? Naik. Asuh. Bener ke usaha teh? Usaha. Teu bohong. Henteu. Eh naon ka ditu? Sugan trek mere nyusul. Sok ayeuna ningali mun bener ieu maneh di dieu mulungan aqua. Sok. Buka. Hah? Terus. Hah? Astagfirullahaladzim. Nah iya ya duitan re. Hah? Ieu nah ya duitan ieu. Aya rejeki. Eh Agus. Rezeki. Rezeki di mana? Nang maling ya di hajat. Jujur, di mana? Di si Iraha, dekat tempo tadi gawuh nu mere. Pamere. Pamere ti saha?
Tisi Mina, Warsiti, Siratma. Nu ndi yang karena Mina? Tuh dari itu. Nu bener. Nu mana sok tunjuk jil mana? Tuh si Kasmi pakai kudung coklat. Aduh, si Kasmi pakai kudung coklat. Itu nu gigiran baju koneng. Heeh. Sia teh pamajik bos ieu eta teh. Hah? Bener tadinya, cokotan-cokotan wong, menang sabar eta. Bisik-bisik itu bisik anu leungiteun di dia. Tah, sok bereskeun deui, pulungan deui. Mun nya bener di dia keur usaha-usaha mulungan botol rongsok, botol aqua. Kaget dina jero karung buat aya duit 50 ribuan. Pisan eta duit 50 ribu tadi? Sia-sia. Sia-sia mere. Mending mau lipet tadi. Ya tadi nama rek mere 100. Oh cuma? Ngan meren nyahon dalam lidi mah dibagi-bagi jeung marane. Oh jadi engke 50 na. Oh iya. Sok kita bereskan, bereskan, bereskan. Nu benar. Sagede ngek nanya heula. Tadi Pak Hajat bener mere aya. Mere malas 1000. Malas 1000. Manya Pak Hajat yang buatnya segitu bagian mereka malah 1000? 2000-an. 2000-an? Seberas siki? 7 jeung 1000 hiji. Panganten? 5000 ewang. Astagfirullahaladzim, Gusti Panganten. Teu ingeun Panganten. Sok bereskeun heula eta na bereskeun munya bener keur usaha di dieu. Sok. Iya na maneh teh baru tuh. Henteu teu butuh aing ngono kitu mah. Jeung ieu na wae. Heeh, sok. Sakalian jang maneh. Jang naon? Ani keur ngayeu rongsok. Utang. Bala, bala bereskeun bala. Utang. Bala bereskeun. Bala bereskeun. Tong sok kitu, pangabisa maneh teh naon kitu, ha? Mulung. Mulung. Mulung naon? Mulung pamajikan bari. Mulung rongsok. Mulung pamajikan batu. Mulung rongsokan. Mulung rongsokan. Mulung nunggu itu sok bereskan bereskan era ya teh. Aduh ya Allah. Tuh dipayun tak ya Bapak Hajat. Tak ya Bapak Hajat. Ayah Panganten. Ya Allah ya Robi. Sok dibereskan tong sok gitu anan ngerakan. Banget jika kalong wewe sih teh. Ada hari nu nyokot. Nu rokot joki batur mah. Kena teh balik na teh kariye tak. Teh. Di mana eta di mana? Di mana anu kitu teh? Yang ke balik Timunjul. Ke balik Timunjul teh kieu. Teu dawuh nu nyokot rezeki betah. Tah ja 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 kop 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 kop. Kop eta kop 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 jang maneh kop. Kop. Bawaan kop. Sok beresan. Eh pungguh saajan artis rada datang sok. Nyebahe deui atua. Tah. Tuh beresan. Jadi lo banyak. Sok lu bener. Tah. Geus beresnya. Hari tadi ngincek lu 50 dicuga kan juga aku. Ayeuna Agus, Gus. Hai. Eknaros Agus tehnya. Kumargi Agus ayeuna geus naik ka panggung tadi ngiringan nyanyi dede kunoma teh jatah abi nyanyi teh kan ku Agus tadi teh gitu nyanyi ka hareup bari bulungan pangabisa maneh naon ngomong seuri di mana mah dikit kalagi seuri dikit gitu kalagi seuri astagfirullahalazim tong seuri eueuh nu ngajak seuri ama teh eueuh goreng patus aja cepot. Ceri. Oh ceri. Lain. Sakedap. Atuh cerik mah jika gitu. Ay gitu sedih teh kunaon ceceng teh. Sedih ku mane. Atuh nah sedih ku ay. Cirengna di araju. Kan cek aing tengke geus dibagi sawera. Po. Geusan geus aja. Eta mah. Sok bereskeun. 20 nya maneh. Sok aya nama berarti tadi teh disawer ku Ibu Hajat nya. Ngatur nuhun keun heula ka Ibu Hajat bener sok. Alhamdulillah hatur nuhun.
kanggo kapa hajat, ibu hajat, sakula wargi, anu tos masihan sabagian rizkina, kop baik kabeh, pa mudah-mudahan rizki antos dipasikin ke abdi, sing tiasa ngalimpah, kampung berlipat. Kanggo kasih teteh-teteh anu tos masihan, pa mudah-mudahan seenggal kenging jodona. Sabaraha atas teteh-teteh? Ya, toh maribuan ge lumayan lah. Hejang panambah-nambahin. Mohon. Mohon katampinya. Peryogi kauninga. Abdi kikia nanti tangtos naka. Mohon. Aina kan seueur anu musibah. Oh seueur anu musibah. Seueur anu kenging masalah. Kenging Dater, masalah. Abdi ngumpulkan kita. Ngumpulkan kita. Pikeun disumbangkan. Pikeun disumbangkan. Disumbangkan insya Allah kanu anu ngebutuhkan. Oh kanggo anu. Berarti disumbangkan ke anak yatim gitu. Canes. Disumbangkan ke jompo gitu. Sane. Disumbangkan kanggo. Ya kan butuh wa anak pamajikan aing. Oh. Ampun, ampun. Anak sing didengekeun teh jang butuh. Hatur nuhun atuh Agusnya. Sami-sami Dimas cak eta. Sok karong kokoh aing narek usade. Mana yang usade ke mana? Panggung mana? Itu kan. Dagang cirek. Oh dagang cirek. Aduh, hatur nuhun tu panganten gumujeng we. Gumujeng mere doi. Gumujeng mere doi. Tong sok itu. Ikhlas teteh ikhlas. Anak ikhlas. Lamun ikhlas mana ambar isi. Nambah doi. Cuma lagi kata. Gas, yuk. Duh, si Agus Rustandi kagila-gila teh jadi gitu. Eh Kandi. La ilaha illallah Gusti. Iya, mudah-mudahan bisa terhibur tadi satu persembahan dari kami bersama ya. Ada bintang Yusika. Aduh tadi tececeng